Satu tas kung singa jauh kiwari harga daging ayam di Mang Pirang Pasar sabihara sabi hari deui. Samemena tisaprak nincak bulan suci Ramadan tepi ka sawatara poe satu tas lebaran, harga daging ayam beuki narekel tepi ka 43.000 sakilo. Tepi ka ngabalukarkeun anu daragang daging ayam ti iseun nu meuli. Harga daging ayam di pasar sederhana Kota Bandung kiwari mimiti nyerorot. Eta kayaan teh kerandapan lantaran bulan puasa turta lebaran geus lekasan, kukituna harga daging ayam tinu masuk tepi ka para pedagang pasar jadi stabil. Samemehna harga daging ayam ngajauh saprak nincak bulan suci Ramadan tepi ka poean lebaran Idul Fitri. Samalah ngajauhna harga daging ayam teh kawilang signifikan, nyata ngahontal 43.000 saban kilona. Kiwari satu tas bulan puasa turta lebaran rengse harga daging ayam mimiti turun dina harga 35.000 sakilo. Nyerorot naeta harga teh mawa pangaruh anu hade pikeun para pedagang daging ayam di pasar sederhana Kota Bandung. Pangna kitu turuna harga daging ayam teh ngalantarankeun omset jualna ngaronjat luyu kana ngaronjatna jumlah nu meuli. Turun harga 35. Masalahnya berapa khusus? Misalnya kemarin 40.000. Itu dari lebaran. Habis lebaran. Habis lebaran, kalau mau lebaran makan harga 36. Habis lebaran makan ongkos motong 2.000. Satu ekornya. Eta harga daging ayam di pasar sederhana anu turun teh secara hambalan mimiti karandapan saprak H+1 lebaran. Para pedagang miharep ngajauhna harga daging ayam bisa disingkahan sanajan dina waktu-waktu khusus kawas bulan puasa jeung lebaran, sangkan para pedagang daging ayam teu reating leungiteun konsumen anu leuwih marilih meuli daging sapi. Yuana Kurniawan, Bandung TV.